Nah, ayeuna lur urang erek ekspedisi ka tempat pagawean balad urang Mang Handika nya Mang Yoga. Ya, gitu ayeuna cus belah. Bener. Tuh, Cuangnya kan Mang ka ditu Handika lah. tuh. Cuang Lur. ulin. Dadah atuh, Mang. Nah, ayolah cus bae ka ditu ayo. Tuturkeun urang Turun urang lah ayeuna lah, Lur. Bawa gak? Bawa motor. Kunciin itu. Tong poho di masker. Nah, Lur, ayeuna urang tos nepi nya di tempat pagaweana dulur urang. Balad urang lah Kang Handika. Ayeuna di posisi di mana ya? Kalapa Gunung keur ngaratakeun Kenal yang aya. lahan Itu tong tentang naon sayur. itu tentang naon? Teu ieu mah explore bae. Explore. Kenalkeun Oke. teu explore bae jadi kumaha sih dina bahasana teh urang teh cuman saukur mere beja. Saukur mere beja bahwa urang teh gitu saukur mere beja bahwa urang teh keur neangan sesuatu anu rada-rada. Nah, ayeuna kenalkeun heula. Tepatkeun simpuring Handika. Terus naon deui meureun? Di mana? Asalna. Abdi asal ti Karangmangu. Jomblo keneh. Ya. Ya. Saya tidak Alur. bisa menjawab seperti itu. Bising aya nu penasaran ka Kang Handika bisa hubungi nomor di dia. Siap. Nomor lah. Instagram Mang Kayak Handika, Instagram Boleh di follow. Di follow, Namina ya. Christian_Sugiono. Nah, ini dia tadi ya. Kan ditulis. Mantap. Wow. Wah, hei. Nah, lur ayeuna terus aya di Saung Tani Desa Karangmangu. Tempatna mantap, ajib lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun dulur-dulur sadayana. Wilujeng siang. Pada sonten imanya sande siang deui terus jam 3 gitu kan. Nah, itu kaleresan ayeuna urang aya di Saung Tani Desa Karangmangu. Sareng Mang Ogay, sareng ieu tuan rumah. Mang Dika. Mangkok. Lumayan lah, lumayan aja. Sebut saja Dika. Tah, sebut aja Dika. Dika naon duka we, Dika naon gitu kan. Dika manakeun. Kamanakeun we terserah. Kamanakeun aja. Ayeuna urang keur ngopi di Saung Tani gitu kan nya. Nya biasa we tah aya kopina, aya. aya udana, aya Kami cemilanna. kenalnya. Kaleresan ayeuna tos poe Kemisnya nah hayu kuacina masih Rebo gitu kan. Wow. Lah berarti. Asal sekali ke kameramen kena kamera. Tah. Nah, ayeuna urang teh erek ngabahas naon nama teu apal gitu kan nya. Ayeuna mah urang coba ngobrol ngalir. Kabeneran urang namu gitu kan ka Desa Karangmangu, kabeneran ieu Ngontrog gitu teh, urang teh keur ngontrog. balad balad bareto gitu kan urang ulin. Nya nami asli abdi Handika Wahyu Kristiana nya ngan ngalamun dipanggil mah lobana anu Handika anu Wahyu anu Kristiana loba lah mah enakna we ieu sadaya mah panggilna mah ingetna jadi emi leuwih leluasa gitu kan. haridang Berarti kumaha bae dipanggilna. mah panggil we Mah dipanggil lah. Lamun urang manggil Asep kumaha? hah Asep teu naon? asep poer kalau kau kerba tuh Saungkul mere beja ulur. Yen Kang Dika teh stand up comedian. Ti Kuningan. Pohon. Gitu lur. Jadi ayeuna kurang cuang di laketek be. Sina ngabodor gitu. Ada bergairah sih aja. saya berat untuk berpikir mati Acan kan disuruh ngabodor, Gaskeun lah, ngabodornya lur ya. Ari disuruh ngabodor mah da Nah, eta. resepnya.
mata orang berat disebut tukang bodor, tukang komedi, pelawak itu teh tah kitu. Bener, Urang mah bener. ngan saukur sap ngabodor gitulah. Ah, Tah bener. eta resep napa perusahaan ngabodor keur ngalengitkeun kagalawan Kagalawan. kasrihan urang. Nya di bawah seuri Di bawah seuri we, di bawah santai. Ternyata emang asa dejapu urang mah tadi teh geus ngomong Sin 2 attack 2 yo. Take 1 yo. Nah gitu meureun lurnya hari Kang Dika teh sok resep heureuy jangan. Heureuy lah urang mah tukang misalkan banyol. dina video rada heureuy tong Tong kasinggung. kasinggungnya urang. Ade jama kasinggungan mah geus riweuh Ah, nya. keder urang mah. Lolobana ayeuna jelema baperan gitu. Nah, tukang heureuy dia ngajak ngobrol bener teh. Keder atuh. Keder urang mah tuh bisa. Bisa bener. Ngobrol keur serius, sok diheureukeun we urang mah sok. Tah. Ningali sok taregang ningali teh mending diheureukeun. Tong baperan teuing Eta santai we. Geus aya soalna baperan teh di Cijoho teh. Beneran nya beneran. Oh geus diganti? Minta ditinggang ku duit. Ya wes ayo. Ya lanjut. Sok kumaha Kang Dika? Kumaha? Naon aya teh? Ya lah murahnya Inu kosna saha urang. Aku kumahakeun urang teh. Jiga rayang tak kumaha urang teh Bungkus we, Bo. Jadi Kumaha ya teh pengalaman Mang Dika teh selama di stand up comedy teh kumaha? Aduh. Arung mah urang mah tipikalna ti baheula Loba heureuy. kayak baheula mah urang tukang heureuy mang. Tukang non, tukang tikung. Jadi Jangan kieu kan ari nu ngaranna jadi Kang Bodor. Rada hese mang. Rada hese. Tak jalur lain jalur heuh. Jadi kumaha sih? Mimiti asup jadi nu kituna teh jadi stand up comedian teh kumaha sih? Apakah bangetna urang kudu bodor gitu kan? Makanya ari urang mah baheula paniatan lain kadinya. Heeh. Perihal naonnya? Aduh, Naon. jujur-jujur nya. Sok jujur we jujur. Sok bae pirana. Jadi urang ngakalan kumaha urang bisa deket ka awewe. Baheula nanti Oh, gitu. iya. Jadi Oh, Oh, berarti oh, ya. oh. Juga Rasta, Raja Dusta. Gitu bisa ada. zaman urang sekolah SMA Pernah sekolah? jadi mayoritas di sekolah urang teh awewe kabeh. Sakelas tina 32 apa nya sakitu lah. SMA Udah ditunya. terlaksana. Oh gitu. Ku urang mah pada. Jadi urang teh tina 32 teh ngalaki teh nang salapan. Ya Nu bener-bener bangor opat. Termasuk Terus, bangor. Urang termasuk. Oh termasuk. Jadi Parah. Terus. pasti di itu lobana condongna kalau bawa geulis kumaha urang teh jadi naon je daya tarik nu kudu urang bere ami gampang menangkeun awewe. Mang rumasa urang nyatin bebeungetan mah urang mah teh sateur ieu oke urang teu kasep. Tapi urang kudu boga jalur lain nu bisa menangkeun ngerecoh eta. Jalur jama jero. Baheula teh ari baheula kan ari po pemain bola, voli, futsal, Boga bakat lah. Oh, tapi karesep eta. Tapi karena sepawet Asli. alir baheula jelaksanakan aya urang kana futsal geus das. Alhamdulillah pas hiji urang masih dikekesak lah di Kuningan anjir sakola urang tina futsal anyar-anyar. Oh, terus. Terus ka dieu latihan rame-rame mulai kelas 2 dan kelas 3 alhamdulillah tah turnamen antar sekolah di Kuningan atau masa wilayah 3 gitu. Alhamdulillah urang menang we tadi dia teh menang hanya ka hiji 2 3 mah aya lah urang teh. Wah ti dia kan awewe teh gampang pisan teh asli namang urang bola teh. Jadi urang sejenis apa? Kita boga modal kaset, oke urang neangan modal sejen. Tah. Bener. Jadi tong ngadalkeun ting kaset Kudu ada eta urang mah. teu boga kabisa boh naon nu aya di urang teu dipunculkeun mah mang gitu. Nah, Jadi urang bisa main bola, oke urang main bola cenah urang bisa ngadepkeun awewe pan gitu positif Ah, teh. bener. Aya motivasi sejen gitu. Tah, Lalaki mah teu kudu Ah. kasepnya. eta jadi pesaprak pas cerita ayeuna geus lah. Urang kan keluar Singkat cerita, kuliah di STKIP Muhammadiyah Kuningan. Bertolak belakang tadina 3 tahun SMA lobana ku awewe, urang nyarak olahraga di STKIP lobana sakelas Lalaki. lalaki sadaya. Tidak urang ayer.
Jadi no jiwa-jiwa Tah, playboy teh jadi nu tadina di luhur. oh, bas. Urang teh kita mikir deui, aduh naon deui urang ini kudu cina urang masih bisa eksistensi dalam perihal perempuanan dan naon teh. Ada jero euy. Urang baturan awe nu baheula di SMA teh nya ari resep ka lalaki mah sih. Urang mah resep nya. Nya anu ngomong kayak nu kasem kieu, kada teh lobana teh. Nah, mah lalaki nu kasem ge percuma ari obrolan garing naon asa teu unik teh hirup teh cenah asa lempeng-lempeng we bunga teh kamu lagi apa? Udah makan ngapain lu? Ah, cenah urang mah resep dulu. Nah, eta Asa ngari teh. tah awewe nu ngomong langsung gitu urang mah resepna lalaki nu sok heureuy. Nah, oh, berarti urang kudu pintar heureuy yeuh ambisina awewe. Gampang kurang ieu keun, neukeun gampang, bener. termotivasi. Nah, urang teh naon teh searching tina Google, tina YouTube, tina XNXX. Harus sok ada ieu urang. Ada bahasan nih, Bang. Naon teh nu pilucu naon nu bisa kurang lakukeun pangih stand up comedy. Baheula teh kerja mah kana Metro TV urang eta masih ingat. Urang tean kuningan aya. Aya. Nyobaan dia teh sa nya dia orang tuh langsung lucu sih. Aya masalah orang keur ngomong dihareup teh lucu ku penonton di gablogan pake botol aqua. Turun goblok, turun teh lucu. Aduh, Kumaha eta perasaan teh? nyeri hate aya, neg aya, tapi orang balik deui, urang boga kahayang, ngalamun kahayang. Kuncina lu. Eleh ku kahayang Nah, nya. oleh kahayang naon teh bawa aya tekanan naon tong diekeun hajar we diekeun yang penting mah maneh fokus ka kahayang maneh najan eta positif negatif geus intina mah hajar we Eta kuncina. tong Aya kahayang Nah. Kahayang, tapi lamun kahayang kana negatif. Make lah tahan heula lu. tahan heula tong ieu pan positif jadi hayang nyari usaha jodoh apa ka mana we nya kumaha we carana keur pijodoheun Nah. urang mah jadinya teh mental ge urang kalatih ya ngobrol jeung kumaha we ge urang geus bebeakan dikit wan di alungan botol naon asli ngomong jeung jama oski-oski yeuh teh sabaraha eta mah baheula urang mah dikiki ku batur jadi mental teh Jadi kabentuk gitu. kabentuk. Bener. Pertama kali si Mang Dika ngalucu ka awewe eta perihal naon? Ingat deui. Ari urang mah kumaha nya lobana teh nu saya aya di diri urang teh dikawarkeun we nu urang hayang ngomong ke naon ngabahas naon nu teu pararuh Inget lah ini. saka inget we urang mah umur bobogohan lah kitunya di mantan-mantan Sabaraha kali? Ulah karunya. Jauh teuing soalna. kumaha mun diloncat wae Biasa sekadar geus kadang oh sok loncat teh. Murah. jadi lobana teh batu mah yang kamu jangan gini gitu orang masak Ya, lebay. orang mah aya mah dibawa ajak heureuy jadi bawa ulin teh lobana heureuy we urang jeung awe teh kadang mah urang pernah hiji bobogohan tapi mah masalah teh terus cocok pisanan bedana penyakit tuh gitu beda tina agama urang baheula Ngomong dikira beda kelamin Mang. Atuh Urang tak kopina, iya. Urang kopina. Iya. oh jadi orang pernah kegiluan bareng urang mah teh mun batu mah ngomong teh yang urang mah teu teh Jing. sok urang mah sok koplok mun teh koplok kali pelok nan Naon nyet? soang ka minimarket beut cenah ek naon jajan tapi urang pas hareupeun panto muka sapatu cenah teh urang asup mah nyeker mun itu hayu cenah canu bener ya serius beu atuh oke asli nah hareupeun buka sepatu ketok assalamualaikum cenah adi angge we sepatu nanti terus dia pel urang mah sieun eman sing kotor Eta handapna batas suci gitu tulisan cenah batas naon suci. cenah kotor kitu kan dia pel di henteu urang mah henteu jajan duaan di kieu cenah sih bisa digeureuh ku batu nu di jero cenah ka era cenah wah Aslina saking sopanna eta lho. sopan teuing. Terus kumaha tah? Asupak teh. asup we oh jajan sepatu dijinjing kieu bawa eta zaman di minimarket nuturkeun wae eta sapatuna diangge wae enjah dipanggeukeuk we kurang pas saya gara sepatu
Ada pun CCTV-na, cenah. Itu CCTV. So jujugan mah jujugan nyetel HP paman. Awe urang teman urang nyetel HP lo gudang urang kikituan we da. Daek bae eta. Daek Ya we. Allah. Kan mata resep teh kitu urang mah hubungan teh jadi. bener. Ada batu mah urang aslinya kieu pas jeung awewe jujug. Wah, urang sok romantis naon. Alah urang mah asa resep teh. Urang mah romantis teh nya kitu ngalakukeun hal-hal nu Konyol batur gitu. deuleu, konyol. Konyol bener. Tapi batur mah urang teh kakenang. Kakenang anu Kakenang matakina teh. nya. Bener. Entah kayaknya bu, urang mah jeung mantan ge tara batur mah putusna teh sok pangmanyun-manyun sosok terkenal urang mah kakak seserian we inget teh urang baheula kos kieu aja Terang kilo bareng cenah. sok aya rujuk tuh dia teh Ayo eta bahasa rujuk. ada Untung Bahasa rujuk. untung rujuk kene euy teh lain rujuk. Tet. Panduri teh mah depan urang yang geus loba caritan mah jeung urang we carita siga urang mah Heeh. orangnya kayak apali kahirupan sama sadaya di dieu sadulur sadaya ding teh deula si heula sapa poena kumaha ieu teh aya bawar be jari si amah teh di rumah teh gaduh baju peternakan hayam teh cenah baru mirang-mirang di luar mah cenah beneras henteu tah Terus ieu. oh terkenal peternakan cincin kumaha Urang teh di imah teh boga peternakan hayam. heeh Tapi eta lain hayam sayur, lain hayam kampung, lain hayam kampus. Hayam kota kitu lain hayam kampung, hayam kota berarti. Oh, kota-kota kan sawah Oh, maksudnya. oh. Eta jenis ya terus pengalaman urang, ieu mah ilmu lur. Ilmu ieu mah ti kokolot urang baretonya. Nalika urang erek apal gitu kan misalkan hayam ngendog henteuna, biasana si etana sok dirojok. tah kan emang urang ge baheula teh kampung teh kitu Pernah merenya cek nini tah. nah kadi kerap cenah Heeh. ieu terus di pasien terang ieu cara ngilik hayam aya dogan teh kumaha ieu Heeh. sama kumaha me ieu kieu carana si curug dikiekeun cenah si hayam dikelek Heeh. abuskeun kana boolna cing rada krodek cenah anu karasa ting burileuk cenah endoy sabet aya endogan tah Heeh. si abang nepi ka ayeuna ilmu eta dipake keneh henteu tah teh cing hayang apa Sajauh ayeuna anu ku urang pengalaman gitu kan. Ilmu eta teh masih keneh efektif. Masih kena dipake keneh mung Asli. diganti teh cara nyolokna kunaon teu ku curug deui tah ku sanes dalam menolong kumaha Lu mana ya? Oh, keula yang pikiranna rada traveling ya. yang pilihnya aya alat Ada kotor, baru simpen aya Oh, canggih sing aya ah. alat baru gitu tak kumaha Eta angger keneh ku curug amang. oh masih anggar budaya eta masih dianggar Masih anggar. Soalnya kan eta budaya leluhur gitu kan ya anu ulah punah gitu. Sanajan eta jorok tapi eta ilmu gitu. Efektif. emang bener gitu bener tokcer gitu Tokcer maksudnya dicolok gitu. itu nyobaan siga jelema make tes pack atau tes pen Oh, tes pen mah atuh jang nuan ieu listrik. Bising mah kalau misalnya di tes pen terus tes pennya nyala berarti bising itu bising bising eta mah teknologi Teknologi gitu. teknologi terus bener berarti eta Bener eta teh bener mang asli. Urang pernah harita boga hayam awewena ieu mah ka hade nya. Ciri pertama lamun hayam awewena erek ngendog eta bujurna ngagayot. oh si bujur teh ngagayot gitu Si berarti bujur ngagayot. Jadi nu ngagayot teh lain bujur jama bae. udah diperjelas atuh berarti ngagayot si bujur teh Ngagayot si bujur teh ngagayot pokona mah gede we. gede terus kedua Terus kedua si boolna dicolok. Nah, dicolokna teh kucuruk lain kucuruk tengah gitu. iya masih kena menikmati ya Jadi kieu lamun dicolokna ku ieu mah karasa gitu kan ya si indog teh emboy-emboy, lamun dicolokna ku ieu mah jadi si hayam teh ngomong gitu. ngomong kumaha nya Ngomong cenah ge, dicolok teh. Aduh, rada pinggir. Kiri. Ke bawah cenah. mencek aya teh asa Anjing teuing jadi tadi colokna ku naon asa kana asa ngareuneuhan teh nya asa teh ngareuneuhan maksudna teh ngareuneuhan Parah. Jadi gitu, Mang. Oh, jadi eta teh bener. berarti ilmu bener efektif. berarti bener Asli. Ilmu tinini urang sampai ka ayeuna dipake. berarti budaya teh masih aya kan ya Budaya masih aya keneh. Masih kuat keneh budaya budaya. culak colok teh berarti kene emang da bikin kayeun nah hubung culak coloknya abdi teh
Aya angin masuk dari kanan, keluar dari kiri, masuk ke hati dan ke otak. Akhirnya si abang teh tos ya, Tos nyolok. Ada ya mah sanes nyolok pemilu lur. Kayak Nyolok presiden. tos melepas non sepatu selajang dan baru Tos melepas. Alhamdulillah. Debut dah. Ya. umat Mah. irhata Tak melepas masa gabut gitu Masa- nya. Gabut, masa- lain-lain masa lajang hari lajang mah. Kayak rada sada nyerewet kana hate kana pinggir geuning atuh. Sabar waktu dah lur. Jangan ke mata mah. Tapi ulah traveling ya. Ya, Mual. kita lempeng we. Alhamdulillah lur sadaya no apal meureun salila. Nya sadaya no nonton game meureun. Yen abdi teh Yoga. parantos. Parantos. Muli. Malepas. Muli. Lain. Oh, sana. Oh, sok. Lah sok gitu. Sok bae. Ngomong dia lah. Terus. Jadi parantos ngalepas. Ngalepas masa-masa gabut. Nah, di mana nyata di teh akan sedang ngomong teh melepas masa-masa gelo bareng Melepas masa-masa perujakan. Nah. Perjaka maksudnya. jauh parujakan. Nah, Saya tuh kepikiran. nah. Naon naik ditanyakeun nah ieu teh. Nah, jadi Pengalaman nyolok mang. jadi iya abdi pasti baru ujang katanya. Payungnya. Jadi jadi hayang nyolok. orang mah tentang badami naon. Nah, jadi Share gitu. jadi share. pertama orang ada kemarin pas penting kahiji deh kemarin badamina. Aman atau ayang atau Iya, ada tetap kumaha teh badamina teh kumaha. Kerpeting ka hiji. Aya hiji kajadian. Urang mah. Yes, aya hiji kajadian. Serius sih sirah mak. Keur basa hari teh pan nya biasanya. Beurang teh geus saya terima nah Saya kitu nya. terima. Tah beurang teh. Kapetingnakeun Nah, saya tidak terima. lain. Oh, lain. Kakarage erek. Gitu. Kakara erek gitu. Kali gini aya nu ngawa gitu ka urang teh. Urang aya di luar. Wah, saha eta teh? Kurang ajar pisan. Mental turun. Kumaha meureun urang teh geus. Wah, hate mah geus. Geus sakalina aya naon urang aya. Nah, gitu. Sakalina ningali HP, urang aya di luar. Saha ngomong ke orang ngomong ke orang. Sing hayang apal nu Saha ngomong. gitu. Yo. Tah nu tukangan kamera jeung yo. Kumaha rasana ayeuna keur memeujeuna keur naek. Kali gene aya nu ngabaturan. Terus mending Misalnya ngabalsna kumaha tah we eta? Hah? Ngabalsna kumaha tah? wayahna curang teh. Kakarage ronde ka hiji. Kakara pembukaan. Kakarage pembukaan Gak aya kan. rencana ke streaming gitu Hah? pertama gak aya. Tadi nama erek cuman lamun misalkan viral, lamun viral paur euy. Wow. Karunya urang mah. Bising teu puas maksudna teh. Wah. Terus. Kumaha deui tah? Nah, ieu teh kalah ngobrolkeun kana eta. Itu orang nangal Sapo gitu. amang naon ya nu keur digawe atau naon pik arsep aya nu bisa kurang sharing bareng-bareng gitu naon lah gitu. Naon sok mah. Selain tinu sulak-colok tadi. Nah, eta. colok. Selain tinu sulak-colok tadi mah nya urang teh lamun keur gabut, jadi urang teh rada aneh. Ari keur mimiti sakola jurusan kana teknik otomotif. Teknik otomotif ke sekolah. Mesin. Udah ke diharapkan sekolah. mesin. Terus? Lamun motor pareum kumaha cara bisa hirup? Nah, starter. Sancan di starter kuncina heula. Nah, terus Nah, geus kitu sakalina keluar sakola gawe dina bagian komputer mah. yang sarua sih urang luncat atuh. Loncatan jadi ayeuna tina eta jadi desainer ongko. Desainer ieu Ipan Gunawan kitu sanes. Sanes eta mah desainer baju. Jadi sok nyeunan gambar padahal mah urang teh teu bisa ngagambar. Ti leutik teu bisa ngagambar asli. Nah, ngan bisa ngagambar gunung 2 iji tengahna aya mataharian tah. Mataharian. Cenah mah nu kitu teh dusun mah cenah. Nah, Gunung 2 iji tengahna aya mataharian. Tong traveling ya. berarti nya Sakalina urang geus kawin eta bener mang aslina. Ternyata aya gunung 2 tengahna aya mataharian ditinggali teh. Geuning matahari teh keluar kan. Keluar ka handap ka handap. Keula ya ingat ada ieu.
Aduh asal rada hareudang. Urang teh asal rada ngas. Lain maksudnya teh matahari teh geus kaluhur kahandap deui. Nah. Geus kaluhur kahandap. Terbit terbenam gitu. Cuma namun terbit dari ti barat mah sieun. Atuh kawawara ka urang can kawin. Oke. Oke heula. Nah, ayeuna teh urang teh di naon bae nuku urang di ieu lah, nuku urang kebisa lah. Ayeuna keur hayang bibiritik. Bibiritik hayang nyieun WO cenah. Oh WO. Ayo urang bebarengan. Hayang nyieun WO tapi teu nyaho di kumaha. Wadah oncom tak kumaha WO teh. Lain sing wadah oncom urang awam jadi urang mah. Pokoknya orang mah naon sih WO teh? WO eta teh ieu no sih perihal kawinan mang. Kawinan. Nah, gitu jadi ngurusan pika butuh ku zaman hayang kawin gitu. Bari lamun misalkan ditawaran oge bising kayak pentingna bising rek live streaming urang nyadiakeun gitu maksudnya teh. Berarti nyadiakeun naon nu di pika butuh batur nu hayang kawin. Tah eta heeh. Ari nyadiakeun awena bisa. Bisa. Oh, Bade tipe 2 hiji, bade tipe 35, urang mah 7. Rasana nu Kolombiaan. Aya mang. Aya. Tapi tinggalin di tukang. Oh iya. Bukna pirang. Waduh. Awakna mantap. Tapi sakalina malik kabur mang aslina. Nah, gitu. Dong dot. Itulah lalaki. Eta soal eta. Urang Pernah ngalaman. pernah ngadeukeutan awewe tina Instagram. Aya nu non follow urang na Instagram teh. Saha ieu tuh urang teh geus euy. Sese. Heeh. Menang nge-DM kalau kakak. Urang ngasa Serada deg-deg ya gitu. Udah. Mana ada zaman budak mah lain udah done kan gitu kan done cenah. Orang mana? Nanya gitu aku. Ieu awewe geulis urang teh nanya orang mana. Ya wah besok tukeran nomor WA urang. Ketemuan yuk, hari ngobrol teh. Yang biasa we awewe. Aslinya orang mana gitu nanya aku kamu gitu kawan pisan pas sekali bat lagi kalau nukin gede nomor ini langsung lompat balik aja Punten balik ah. oh nu pernah puris ada pak harus udah lagi eta asa ingat banci nu di pasar baru orang gitu teh. tas yang masuk makan dinya Aduh, orang paling ngari asli papangijin nu kitu. Mereka kan papangijin juri kayaknya ada papangijin nu kitu. ada ngomong masih gak awewe ada pas sekali batuk Rai, bulu ayam deh. Ditiupan sih kada. Parah. Nah, panginten gitu lur nya sakediknya ngawangkong ti urangnya Kang Andikanya atur nuhun pisan. Tos asup dina channelna Sahabat Sunda. Tos gabung. Nya hapunten we bilih aya bahasan ieu. Ngarana ge heureuy nya da Ngarana ge masuk heureuy, ya. Sunda mah cawokah da lobana teh. Nya punten lur tina sadaya cariosan anu kurang merenah gitu bising baper mah terus tong diteruskeun nontonna gitu. Heureuy. Ah, heureuy nu penting mah subcare tong poho Kang Andika. Naon? Subcare turubna. Non Subcare. Turubna. Sahabat Sunda. SS. Tah eta teh ieu jokes ti ieu. Jokes ti emak-emak cenah nya. Ijo. Disuruh ke rumah Ijo. Ijonya sarang leho. Nah itu panginten lur nya ti urang sadaya. Kurang langkung namanya lah tong ek ditambihan mangga ek dikurangan mangga terserah eta malah. Nu penting mah ayeuna mah urang di dieu tiasa kependak sareng Kang Andika anu silaturahmi nya di dieu. Tah panginten sakitu bae ti urang sadaya atur nuhun sampurasun.